Sok sanajan Bapak aing gubernur konten, tapi geuning Jawa Barat makin beken. Sanajan disebutna pencitraan, bukti loba rakyat anu dibelaan. Sok sanajan Bapak aing lambe turah, tapi geuning Jawa Barat makin cerah. Sanajan dianggap Bapak tere, getol digawe jeung loba barang mere. Sok sanajan disebut gubernur tolol, pembangunan Jawa Barat terus gaspol. Sanajan disebut otak dangkal, bukti nyata Jawa Barat